Masih keneh seueur anu naros, "Teteh," cenah, "kadimonet kagajihan sabaraha lami?" Muhun teman-teman, ku abi ayeuna bade diwaler nya. Alhamdulillah, abi teh ngonten tos 2 tahun, gajihan atos 15 kali pami akun anu pangalitna mah. Alhamdulillah, nembe 3 kali, bade kaopatna ayeuna teh. Nya ge henteu ageng, tapi alhamdulillah bersyukur pisan. Mudah-mudahan atuh nya urang teh bisa sukses seperti para suhu-suhunya anu tos tiasa ngabangun bumi bertingkat-tingkat, mobil, ini itu, wah, pokokna namanya sareng tiasa ka pasar taneuh, sawah. Mudah-mudahan urang teh nya tiasa sukses, amin, diaminkeun pokokna mah ku abi mah nya sadayana nya. Utama nama kedah posting video anu tos di MK nya. Posting video teh anu sae, anu menarik, ameh seueur anu nonton. Kumaha cenah anu menarik teh? Anu menarik, anu menonjol, anu totalitas pokokna mah ngontenna nya. Abi ge na maning tos bersyukurna teh, wah, luar biasa nya ge henteu ageng, tapi alhamdulillah saban bulan abi teh tiasa gajihan. Mudah-mudahan nya bulan depan giliran teman-teman tiasa gajihan ti FB Pro. Sareng deui aya nu kieu ye. "Teteh, kunaon," cenah, "karak kitu ge can sombong?" Abi mah nya rarasaan teh nya, raraosan kitu asa teu sombong, biasa wae kitu. Pami aya anu senyum disenyum, ari teu puguh-puguh senyum-senyum kitu disangka cenah eta kurang saeutik siganana teh. Tah, bilih kitu. Jadi pami pendak sareng abi di mana wae, sok atuh toel nya, toel senyum teh pasti abi ge disenyum senyum balik. Semangat teman-teman ngontenna, mudah-mudahan sing sarukses di FB Pro, amin amin ya robbal alamin.